Saking pawing wang tilalanganan ya ampe ya gadi girine sekarang pinuji sekarang hayang beunghar hayang loba duit jiga batur ya mah hirup lieuk eueuh ragap taya baju hiji leusot mandi dahar koreh-koreh cok bari jeung dicandung yeuh lah milik baturan boga salaki ka pagawe nagri ari boga salaki ka pagawe nagri aya undang-undang BP 10 teu bisa nyandung ari aing boga salaki kanu nganggur nyandung rek dituntut nuntut ka mana ah aing hayang beunghar ku jaman ayeuna mah da ai digawe da puguh pendidikanana salah kita sakitu. Tapi ini mah kewajiban sanajan awewe oge kudu partisipasi sabab awewe oge sarua kudu bisa merjuangkeun kumaha carana sangkan panggih jeung kasenangan pikeun ngabantu kudu jadi sakali sakali salaki. Halah, tapi sanajan dicandung aing bungah ngan untungna teh boga maruna teh lucu, lucu, lucu. Kamari teh aing teh ai heueuh nya basa malam cuma teh aing teh asa ngimpi. Ngimpi make baju berem keur leumpang dina galeng di Udag Muning. Lompat kana tangkal awi. Muning, Muning teh siosa baraha nya. Munding. Aduh, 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 itu beurit. Itu beurit asup kana liang. Alah, beurit di Udag Ucing. Ari gogog cungung. 7 di mistik 4, 4 dikurangi 3 hiji. Ah, ari keur teh eling ku nomer, dibere ku dukun 47 kaluar 74. Hampir tibalik dibere ku dukun 47 kaluar 44 na teh di mistik kaluar dibere nomor 47 kaluar 3 hiji pajarkeun 47 na teh naik beca ah. Kudu kumaha hayang beunghar da si ijem ni acuh bayi beuh ka cicing batur mangalamun ijem mas nyerakeun atuh ku batur gogora wokan wahajar atuh tehna atuh ge ah paduli teuing angape tetangga teh tarorek kabeh. Batur teh uceulian mah tatangga ka aing geus teu merhatikeun mana sugan aya perhatian ti tatangga yen aing teh hirup sangsara dibantu dikumaha didukung batur geus teu merhatikeun ka urang ari urang kudu merhatikeun ka batur enak aja eunya mah teh kudu dikumahakeun ku tatangga teh atuh saya kaya teh saling pengertian lah terhadap anu kumaha teh urang teh kan urang teh membutuhkan bantuan anu jelema susah mah kumaha carana teh jadi hirup kieu wae punya kalam teh sakalian nyatu wae deungeuna laku anu kudu dijieun babat nya tatangga mah teh nyaweun maneh hayang diurugan ku kenten tuh lajeun teh nu garelo tatangga mah geus aing mah teu areling tatangga na ge ah yeuh era era ku batur era angguran ge naon ge jadi mah geus kudu era mun ge tatangga eraeun boga tatangga sangsara nya kudu urang era ku batur itu kudu era ku urang kumaha tuh urang teh diorbitkeun supaya jadi seniman empop. Seniman empop. Batur mah tina sangsara, rekaman 10 mah meledak aya royalti. Pan balaleunghar anu menang royalti mah, anu henteu mah balangsa kae anger. Oh, ayeuna hayang naon maneh coba oge. Hayang maju hirup ulah nepi ka kieu wae. Cen eta tadi nyebut-nyebut hayang beunghar heeh tiba lah teh hirup tengah liuk eueuh ragap taya baju hiji lasot mandi dahar koreh-koreh cok paling untung jam hulu peta sakapeung jam tukuk teri paling suuk geus beak ka warung nganyuk geus teu percaya kupuk nyakan jeung rekna kudu kumaha mana teh ompong eta mana keur ngomong apa kerja ipongan pokona mah aing kesel lah aing mah kesel daek menta diserahkeun ka aing teh geus mulai nu naksir deui tempel deuleu beuteung aing geus jadi budayut kieu. Takkan ge ulah makanan wae orai koros ya kitu tah. Beuteung teh jadi burayut. Lain wae apa mah. Lain urang sore teh ngimpi. Ngimpi naon sok akur keun di urang? Ngimpi naon? Eudah maneh tukang rumus. Heh,
lain ngimpi naon sih, ngimpi naon si urang teh ngimpi teh ke lempang gitunya. Ke lempang di gegel anjing lain kumah kok ke lempang di bekok bebek. Tilu kali tau bebek cokoran apa kana galeng tah itu kabungut urang lempeng na. Disangka bebek meureun maneh teh beungeut bebek. Disangka babaturan anak. Heuh mentak kerumus. Kela bebek hana caraka data sawala pada jayana mangga babak. Bak teh 18 dibalikeun 8 hiji. 8 hiji dicokot 2 7 8 cokot 3 genep. 3 genep tambah 5 107. 107. Aye utang ka warung sabaraha deui? Ieu maneh nguruskeun hutang apa ngarumus? Aye nyara rasana keur nguruskeun hutang. Terus ngimpi deh eta urang ngimpi teh oh piring popos tadi piring di tukang oh di tukang teh ukur kumah cikanyu di mana popos cikanyu hayo ka tukang gelas 5 tanya piring genep boboko tanya asupan ah gableng gendro boboko kek sabaraha bubukna dihitung teh kumana bubukna piring bubuk piring heeh remek tah remek remak teh sabaraha? Remak mah nyokotin aromatik. Anu cacangkeun leunteuna? Heeh, remek. Agerem. Ah nu impian halus mun ka kamari cik maneh teh. Heeh. Anu basa mere 7 hiji teh. Heeh. Aduh, eta mah 7 hiji aing mah handeul. Da maneh mah merena sih teu serius. Urang ka pasangan, tak keur kaluan 12 teh nya. Heeh. Padahal mah eta aya anu nagog tadi cukang teh dua. Heeh. Da eta cukang hiji tak urang saurang padahal mah aduh eta keur maneh cukang kenceh hiji cukang tengah hiji tak urang mah keur nagog di cukang irung. Eta tah aduh lah bener amun geuleuhna teh nya ijemnya ieu dipikir-pikirnya nomer ari geus kaluar kakara kapikir. Tah kamari aya aki-aki di bongkok teh. Heeh. Ye. Amane mah lain pasangan sih. Jadi aing teh kudu comot aki-aki bongkok teh bikeun ka bandar. Ayeuna mah kieu ijem. Basa ta mana nyaos si Julaiha? Oh, apan bah? Bahna teh balansak teh. Coba ayeuna di imahna aya video TV berwarna, aya pabarola. Naon? Pabarola? Anu dina suhunan, anu buleud jiga suung. Oh, nu maen bola. Heeh, geus parabola. Tah eta parabola? Heeh. Eta teh di mana? Eta teh cenah aya nu mere, manehna teh sare dina kuburan. Aye mane atuh? Eh justru ayeuna urang tanyakeun, manehna teh sare dina kuburan, terus kukuncena teh tetangga dahar padung. Manehna terus langsung diopnam pan ka Immanuel. Aye balik diopnam meunang nomer. Matak maneh ayeuna kumaha kieu ijem? Maneh diopnam heula? Heeh. Urang memasang. Oh. Tak engke nomer ka laut, maneh ku aing di rumah sakit mau ditebus. Aing modar meureunan. Aye, jangan pikir-pikir mah. Marek ngusurukeun wae abong-abong kamaru. Ah. Da aing mah baheula mah heuh, baheula mah meni nyeri hate teh di canung, begitu nempo nu ngora bae. Asal mah nyeri hate. Beki dia beki dia ditimurukeun modal si Cepot kudu ditimurukeun. Aye maneh kumaha karasana boga salaki ka si Cepot? Cing. Ayeuna urang disiku si ngeunaan eta. Ih, urang mah meni kameumeut ka Kang Cepot teh, bener. Dina lebah naonna kameumeutna? Oh, nya dina wajah. Gusti nu pagung. Wajah kitu dipake pika meumeut. Ah, aing mah geus teu ah. Senyana aing geus kagok, aing geus kagok borontok ka Palang Calambang. Dari aing hayang menangkeun insinyur mah asup kana paribasa jog-jog neureuy naon teh? Jog-jog neureuy. Ieu siki kadongdong. Jog-jog neureuy. Pamohalan, aya paribasa pacikrak ngalawan kereta api. Da moalkeun. Jog-jog neureuy si Ewon. Naon teteh? Pacing ijem. Lain itu si teh ribut teh kunaon ieu? Teh. Imas tah. Tuk kudu lagi jeung nanya, tanya mah diri sorangan lain nanya ka batur teh. Aing inge eta apan maneh baheula fungsi nyebutkeun rido di pihak hukum ku dewek. Ah, heeh. Sudin najis teh dari bobodo kumaneh mah tanda tangan ieu akte tanah abang geuna pamajikan teh bejus maca. Tanda tangan ieu akte tanah keur maneh engke jaga supaya beunghar teh nyaho surat izin nyanung. Da sia mah kaing teh nganipu hungkul lah. Geuleuh aing mah. Coba itu coba. Cicing langsung tual tuale nanaon mah kitu leuh. Aing mah bari teh cerita nana tangan minta ngoren atuh nama kudu neken teu pungu-pungu. Paribasa barang ditanya-tanya ku aing ka batur punya selidik sareng ditanda tangan ku aing teh NA.
Bekas laki ka tukang upin. Dewek oge imas teh jaho. Sugan teh sugan anu ditekeun ka warung samping wayang. Yeuh Akang, teh aya nama abdi teh nya geus tamada. Ada kumahanya lamun dipikir dibolak-balik dipapai dirasa-rasa nasib diri bagja awak manusia mana jangan ngalamun salaput umur kahayang patema-tema karep teureun-eureun kudu yakin ngan kadar ti pangeran nu bakal kasorang ini teh bisa ngomong dek aral abdi geus teu bisa aral dek pusing abdi geus teu kudu ngarungsing kana jadi salaki ngan kahayang teh Akang sering pengertian cing usaha satekah pola atuh. Heeh, ari usaha teh usaha naon aing teh. Oh, si Imas kudu ngusul-ngusul ka lalaki Tah si Ijem mah matak awet ge jeung aing. Dengekeun Imas. Itu Ijem ka dina. Karajan si eta teu dahar oge sababaraha poe si eta mana. Cicing si monyet. Coba eta ka salaki. Ka salaki nyebut onta. Ye Ijem. Cing lamun salaki keur diwarah teh ku aing salaki keur diwarah sia teh tong make jeung adeh sia mangarayu. Ari hareupeun salaki nya luna lene cara ucing ka jaluna. Ari tukangeun ngomongkeun jadi. Ih, sieu mane mah galak wae teh salaki. Lain salaki teh dirayu. Ah, sangkan deudeuh ka urang, sangkanya mentak ka siamak sebelun wae gitu. Aing mah kaduhung baheula ditanyaan ku Basri teu ditarima. Nanya-nanya kieu mah. Nanya-nanya apanya teh aing mah. Aduh, boga salaki ka si cepot mah nyaan pagawean. Bogohun ka sia. Paling-paling nu gelo. Aduh. Ijem. Ijem. Apa si Imas geus kawin ku aing mah nya mah jeung sarua nyebut teu gelo teh ka dewek. Ayeuna Akang salaku salaki abdi ka nyeri Akang ka nyeri abdi ka peuri Akang ka peuri abdi nyeri abdi Akang disebut ku gelo ku si Ijem. Usahakan takang aya panakol tah takol guluna. Mun wae. Panakol. Adena eueuh. Aduh, ya Kang. Ayeuna mah kieu we Jem. Kulantaran mana didenge-denge itu tadi ngukur nomor aja yang nomor iya si Imas nuruskan yang nomor ada segar rupa oge tadi tadi itu ketat apa kok sebatur si Imas tadi serajan ngalamun selaput umur kahayang patema-tema karep tiririh-rih gitu lin iya angin kadar di pangeran bakal kerasa aja karena apa mending bener bakal denger tapi kudu dibarengan ku ikhtiar tak eta iya kaya ikhtiar kumaha cara anak sanggan urang hirup ayah dina. Ali Akang mereka ikhtiar kumaha jam salapan berang masih kena diharudum sarung. Oh nyata apa nanti dari kini? Apa nanti? Ya ini ikhtiar mama urak. Karena mah kia Akang teh menang beja ya jam. Di mana? Cenah mah di guha. Guha Bintara Siluman. Tah guha Bintara Siluman teh cenah. Didinya teh sok tapi nyetak itu. Akang oge kungsi sakali. Cenah ngancuk eta teh ceuk kuncen teh cing kuat ku gogoda. Kumaha Kang? Akang teh tapa teh harita teh. Tapa wah eta mah geus nekat we kop maung kop badak. Alah. Kop maung kop badak. Kop maung kop badak nepi ka Akang teh tapa. Tah terus datang maung na jeung badakna. Heeh, datang maung teh sieun. Teh sieun. Kang, tetep we tapa. Datang bae naon? Nya ngereng maung teh ngakan. Heeh, teh sieun. Datang gajah dek nulale tusiun orai segede gulungan kasur hilud tusiun tusiun ku segera lupa tapi Akang eta sempur batu ngegulutuk di luhur segede tulombong rek ninggang pisan teu kuat ku gugoda eta mah Akang luncat harita. Padahal mah lain batu ieu tete Kang. Oh nyeta ayo tempo teh kersen. Aduh Akang mah ayo lebah itu mah sanasib jeung abdi Kang. Kumaha tah? Abdi ke kertapa. Terus? Wah, abdi mah tesieunan. Heeh. Datang. Maung kitunya. Tesieun. Tesieun datang badak mundi geus sungkar itu mah pokona tesieun. Tesieun. Datang we aki-aki. Heeh. Janggotna panjang. Panjang. Buuk bodas, janggot bodas, kumis bodas. Terus? Ari cek aki-aki teh. Yeuh, Nyai. Maneh teh tapa teh? Hayang naon? Hayang nomer, hayang rejeki nu beungar, hayang naon? Abdi teh sowak nepi aki-aki. Ah, hayang lumpat. Oh, alus. Alus, meni sepi. Terus lompat terus saya ngabecir awan nu kuat awan nu kuat mana kumai jam kurnya kuat tatapa di iya kutakulamu kutakulamu terus ayah kut di kutakulamu tatapa datang orai tesiun terus datang maung tesiun terus datang ayah lalaki di kekupannya terus nepukai tah ayah nama kelapa bijil di cungaknya bagus gitu lah jenisnya eta keparangih we nama kelapa bijil di bujur muning peh matak Akang mah kudu ngarasa bagja boga saki ka Imas. Imas anu kasuhor alus tangtung hade laura halis ngelis lambe ipis damis kempot matak pogot rambut nemut omak laut. Kudu ngarasa bagja Akang boga salaki ka Imas. Sabab najan hirup sangsara balangsa
sanajan teu loba harta, teu loba bakti. Tapi Imas bakal merpak jahat ka akang. Tah ku kituna, sodak Allahu azim. Aduh, hadir. Ampun, aing jam. Kusken diri sendiri. Heeh, tah kitu jiga na wae meureun ayeuna mah geus cenah kana waktu ninggal kana mangsa nu naon? Nu utama nitih kana wacian mustari dewek teh ayeuna rek ngajurungkeun ilaing duaan. Ka mana? Ka mana? Heeh, ka guha eta teh Bintara Siluman. Ari akang moal ka ditu? Moal, akang mah geus ngasih antapateh nya teh sis batu ngagulutuk deui. Ma, mana ijem dae? Sanggup tanya sesajena bawa. Kek, lebah-lebahnya di mana teh Guha Bintara Siluman? Tidia ka mana tidia? Tidia ngidul. Tidia teh ngidul. Datang ka Rancakole. Ka Rancakole? Ka Rancakole ngulon. Ngulon. Ah, berasa ka Kadupanak. Ti Kadupanak. Ti Kadupanak tanyakeun si Dedang Cobek di dinya. Oh, Kuncen. Heeh, Kuncen eta teh si Dedang Cobek teh. Heeh. Da nya kitu dipanggil sibut cobek-cobek teh beuki cobek. Unggal semah teh disugahan cobek lu kumaha? Ku si Dedang Cobek teh. Dedang Cobek teh. Ti Dedang Cobek? Da boga bapa tere, boga indung tere. Si Dedang Cobek teh. Tadi dinya teh terus e ngidul deui. Ngidul, nanyakeun ka Majaja. Tadi nanyakeun ka Majaja. Tadi dinya aya ajengan burdah. Tanyakeun ya kanya di Banyu Resmi. Tanyakeun Kuncen Dadang Cobek anu centik bulu panona ngan pegek. Sanajan pegek tapi nyari. Terus. Tadi dinya tanyakeun. Guha Bintara Siluman. Bintara Siluman teh. Bejakeun maksud abdi pangna datang ka maksudna rek nangan nomer kitu. Tah, teu si Ijem sok rada kagok ngomongna papatahan cara ngomong bisi salah. Sok Ijem. Maneh we, maneh mendingan nu tapa mah, maneh mah rajan dihakan naung ge ka jenteung geus. Mendingan urang mah aduh teuing. Maneh mah ngeunah ehe teu ngeunah eon. Ari batur diparapkeun kana maung ari maneh rek. Ari maneh hayang naon atuh hayang nganter hungkul? Oh nya urang nganter teh nungguan urang di luar. Apa urang teh ieu ijem ayeuna mah kieu ijem geus tong tong dipikirkeun antara dua nana kapan guru saka nyeri saka puri. Dengekeun ijem. Tah, dengekeun tah. Lamun hayang mun nomor anu jetu meureun teu datang kana ceuli maneh sugan kana ceuli muning. Tah. Nah, emang kitu wae. Ayeuna mah geus kaluar balangsak ijem. Tah kitu Imas jeung ijem. Dengekeun heula tuh salaki ngomong. Oh, urang teh nage Imas. Dengekeun heula. Anu eta salaki rek ngomong si Cepot rek ngomong. Heeh, urang nu tapa duaan meuni malah lodar manehna ganti deui meureun nyung batur. Heeh, nya. Satu papap, kumah papap, cing. Nah, gitu. Sajan balang sakit nyebut-nyebut papap, atuh. Tak iya rampe bawa. Rampe. Iya marahin rampe, jungkut. Anggap rampe, aduh. Nah, terus? Nah. Kita lawan bodas, kita pake bungkus. Aduh, akang gimana banget. Kutang, kutang mana ya, lawan bodas mah. Ah, aing mah kutang. Susu geselanya di kia teh. Kembayalah, sok terus. Nah. Nah iya nya, tak iya menyon, tak iya menyon menyan. Manyun. Tak menyan teh, datang ka itu teh, belum kena kemana teh. Tadi dinya, tak lamun ker nganter ka leuweung, nah ayah tukang ngala lubang, yang Haris dinya. Minta anter ka Haris. Minta anter yang Haris, manor teteh. Oh. Panyairan, perkebunan. Nanyakeun ka Pak DM dinya, Haris, Haris. Nanyakeun nana meureunan di mana tukang sol sepatu gitu. Ah, nanyakeun. Engke lamun maneh nanyakeun tukang sol sepatu, dituduhkeun tukang soder. Bina-bina pingsa teh regepkeun salaki mun nyarita teh atuh. Heeh, ngomongna kitu lain. Manyarek hayang menang nomor nanyakeun tukang sol sepatu atuh ka menang ember. Ya mah kumaha? Teu kabita ku batur tujuh baedah jeung Siti Jenat. Terus balaleung harayeuna teh. Kalau mun lagi tretes ku inten. Hei kakak juga cengir. Iya mak cecekan hirup kakarak di harudum anu kemeninggal asa senang, asa senang. Pantes mana emang lah yang senang teh hitut karena seeng senang. Lamun dahar udah dengar hitut karena rantang bisa ada takwa. Iya mak menit usaha pisan. Temotekar motekar atau ini zaman maju emansipasi. Iya. Emansipasi. Ayang itu, ayang itu karena tolong mongkun kuma suung. Aing kamari bahkan kente hitut karena gelas tumpeng bisa darah tuh setemah ya mah kumaha mending bubu usaha atau usaha oh ini tuh cagong kolak walu itu deket kenang kemari sedana cing ijot. Itu daya kusah ikhtiar manusia itu diwajibkan ikhtiar. Jadi jangan kita itu jangan menerima apa adanya sambil kita tidak berusaha. Harus tahu dong bahwa masa depan kita ini agar cerah. Ngerti nggak kamu? Ngeher keras.
Para tingkor deh. Tak jadi gitu atunya Kangnya. Abdi teh permios sanes teh sono pamitan sanes musenan. Mugi agung cukup lumur noda jemar pangampura da Akang teh burung palung bodo gelo gerada gelo. Hampura we abdinya Kangnya. Abdi teh neda amit rampung dawuh tutas pangandika pamit Kang. Dan saya teh dangdan pirek ka mana sumat geus ini. Mana tarik ini, erek pernah. Aduh, Gusti Nu Maha Agung. Tak kitu pek doa didoakeun ku Akang Ijem. Ya Kang, doakeunnya Kang. Sok grebak saheula maneh atuh Ijem Imas. Minal aidin wal faidin. Heeh, dihampura lahirna batina bisi maneh dileg-leg maung ka dina guha. Bisi tebang deui dewek. Wayahna siapa kurang tenaon? Heh, dah kul digawe sararea. Akang mah geus kuli macul mah. Nya. Geus nyingkayo mah di batur. Tah enak kari maneh digawe. Nya, mangga Kang. Kang, Kang, Kang. Cek tadi teh mah cuci Imas teh. Awewe teh kudu eman si Udin. Emansipasi. Heeh, eman. Tah Kang, bisi abdi ulah namahan dosanya bisi abdi kertapa. Si Sulaiman bisi nagih duit anuk pangmayarkeun lah ku Akang. Heeh, dipangmayarkeun. Tah abdi teh nya nyokot anuk 2 ember 3. Nya. Sajadah weh. Heeh, ka Kang Ukennya mau dipamayarkeunana. Heeh. Nganyukna ka Sulaiman bayar Uken ka diteungeulah ku Ahmad. Disok aing nu rek eta weh hayang nempo eta, hayang nempo baksa. Doakeunnya Kangnya. Lain baksa Imas jeung Ijem kumaha? Sok Jem. Mun saheula teh. Buanana weh bareng. Baksa rampak, baksa rampak. Panehna mah usum jaipongan rampak. Dijualan sok aya tadi rampak. Bener. Tah urang baksa rampak. Tanyakeun ka Kang Gugum. Apakah dia jiro betul? Agus kita tahu ini Akang mau ngkoni tak apa tapi kalau Akang ngajak kue ngabodor. Iya Akang mau abong kenapa? Ada kawa pispot mau. Kenaon pispot? Oh bisa yang kiih di tindina guha temang kering jauh kacai. Ada loba plastik. Tidak naon itu ada zaman modern. Agus zaman canggih. Nyajemnya, eta Ijem ari maneh keur naon seeng butut dibawa-bawa. Oh jangan wadah nomor. Aduh, nomor itu wadahan kana seeng. Meuli pulpen jeung kertas Ijem. Tuluy teureuy. Ih, mana pulpena tuh. Langke teh ieu degekeun aya sora tanpa katinggalan. Naon? Sora tanpa katinggalan kana maramo dina guha teh ulah sieun lamun aya sora teh degekeun. Oh, itu bae aya sora tanpa katinggalan teh kitu. Kayu mantika. Kade nyanyinya atau dideo abdi salaku kuncen anu ngaran dadang cobek dideo lah ampun. Jadi dina goha ieu teh kangge seger saur. Jadi abdi kudu ngabetem. Kudu ngabetem antara Ce Ijem sareng Ce Imas ieu teh carogena Kang Cepot. Jadi abdi teh lah nya kitu abdi teh kangge daneraskeun ku bapa abdi teh Kang Juma kapungkur teh. Kek kin perkawis etanya ari Kang Dadang setelah sabaraha taun dia teu kuncen di dieu. Upami calapata 420 taun abdi teh. Lilanya. Lilanya jamnya pengalaman oke. Okay. Tapi pun tanya kangnya abis sanes cerewet, sama me abdi prak migawe, ya nu katukang kutang seueur nu berhasil ya seueur sukses. Oloh, Neng upami percanten mah nya ya ka Mang Dadang. Mang Dadang kapungkur aya nu sumping ka dieu, meuwih deui. Naha? Duka. Ongkoh cina hasil. Siapa ya, nak kapukurnya kicu dah lah. Abdi teh, duka teh percantanan bener ke abdi. Itu mah Akang anjay aja cewah serang cejem. Nya. Ayana pan pada nyung ke nomor dia. Nya. Itu mah hasil jeng teh nama kemang kewed asyok ayana sumping ke dia. Ayo kes nangan gunana tuh abdi hensi kuburan bindi guha katutu ari. Mohon pilih teh. Pilih iya eh. Bili tegangan bumi di situ di dia kulem. Sanes kitu abdi teh ka juru matur jadi salaki. Cek kumaha abdi teh tadi teh jadi rigdi ge ini teh tos ngalah suluh tadi teh teh hartos. Jadi maksudnya cek kumaha teh. Jadi aduh. Ieu teh kan Akang teh tukang mere nomor apa tukang martabak? Lain Ijem mah tukang patri. Kapungkur mah abdi lah rasa tukang muning. Kek kek nya ngeraskeun Kang Juma abdi teh Kang Juma teh pun bapa abdi teh.
Jadi abdi teh naraskeun kuncen. Acan uning apang abdi dongkap ka dieu duaan. Da acan. Abdi Imas. Cumuhun. Ya ijem. Nah atuh aya tadi dina galang geuning pajarkeun teh palay kerebelut. Har, eta mah waktu palay kerebelut mah waktu abdi ngalamun, cek abdi teh wayah kieungeuna pantes lamun dahar cobek leunca, kitu cek abdi teh. Cumuhun. Eta ka dibere pais tahu. Pan ku abdi keu ka kuping tadi sora gaang. Sae pisan. Ge, ieu teh akang teh sareng naruskeun pangna abdi ka dieu. Cumuhun abdi. Ya cece pan hoyong nomor. Nya. Tak upami hoyong nomor. Acenya dibere cikopi. Cumuhun cikopi teh pan kae karuhun, ge teh karuhun teh bakal sumping ka Ece. Nu sumping di dagor karuhun aku abdi meureun nya. Sareng di dagor pan diseuneun nomor. Atuh da meni. Ya ge. Dupi nomorna di mana teh? Astagfirullahaladzim. Ya mah dukun teh eling. Atuh dukun ge mah loba batur ge. Sanes dukun abdi mah kuncen. Kuncen teh eling ari ge mah di ditu aya sarua. Atuh pangin teh eling mah abdi mah bisa ngomong. Eh heueuh deui nya. Ijam. Aduh, saumur rumah aing taluk ngomong jeung dia. Aduh, ampun abdi mah. Kece aja ya. Coba ari ngomong jiga neureuy leta. Aduh, apan abdi mah apan. Apan pikeun ngabedakeun sora, ce. Nya ieu teh antawacana meureunnya teh antawacana. Cemohon. Mang, abdi teh ieu rek dibere moal. Hai oncom. Ce ijam ke ce jamnya ce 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 ijam. Eta kala kadangu teu bieu. Abdi teh rek dibere moal pais oncom cenah. Kumaha sih teh? Kapungkur. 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 Anu bener gamana lah meni KCR. Ini mah leungakeun asma puguh deui KCR. Da abdi mah letahna katilas diteuk-teuk. Oh, pan. Oh, diteuk-teuk waktu panyawat step pengennya. Mohon. Digegel. Abdi teh kapungkur teh sieur saur. Aya anu kitu nu kita diomongkeun deui mah tadi diteuk-teuk abdi teh. Tukang ngomongkeun baceun. Ngomongkeun baku. Mohon tah nu mawi. Dina guha ieu mah. Heeh. Dina guha ieu mah hukum karma, ce. Oh. Upami di luarna ieu di luar guha ieu nya. Tukang ngomongkeun batur. Tukang ngadahran jakat. Nya. Jadi isuk diteuk-teuk letah. Oh, jadi di guha ieu teh revolusi akhlak meureun nya. Mohon, revolusi akhlak. Jadi ce mah sareng ce Ijam ka dieu anggarkeun teh rupina balalender di dituna. Aduh, geus. Jadi abdi moal robah mun ka dieu engke. Moal. Da abdi anu robah mah rupina abdi mun neraka. Ari abdi pang ngadongkap ka dieu bade naon? Apa cek-cek tadi? Ka abdi daroskeun cenah palay baju kitu cek-cek. Kapan ieu teh kuncen? Cimohon abdi teh kuncen. Mun kudu weruh sadurung winara. Kudu nya weruh sadurung winara mah Allah Subhanahu wa taala sareng abdi. Atuhna ieu mah kana daroskeun ka abdi. Da abdi mah kuncen tinu agung dudukun kana ukir 20 kali modar aing. Ijam. Anteur ka dokter aing ronsen dada. Barolong paru-paru. Kabina mah. Ya, ieu teh abdi teh Imas. Cimohon. Itu Ijam. Ta abdi teh datang ka dieu teh lain lantung tamu laku lain leumpang tapa seja. Di piwaran, di piwaran ku salaki abdi. Cimohon di piwaran eta mah kampon. Cui geura sok jelaskeun, ka abdi ge bingung kumaha ku baci ciwi-ciwi. Abdi Imas. Imas? Itu Ijam. Sareng si Ijam. Ieu Kang Dadang. Tadi luar tadi aya tukang ember. Tuh, da kumaha da bade bener-bener disalahkeun deui. Da lieur Ajang ka Kang Rege. Nah, Ujang. Bina ka Ujang gitu. Jiga Ujang di masyarakat pada nyebut Ujang. Atuh ngelancingan aya ce. Apa usum begi ieu teh? Celana begi. Aduh, Gusti Nu Maha Agung. Ini cacan uning gak kene. Anu pawe abdi dongkap ka dieu. Selera teh mah kieu ce. Ieu teh guhate seueur pisan. Seueur pisan naon engang? Seueur engang seueur. Yang kri karuhun seueur. Eh sebenarnya sih karuhun. Karuhun di mana-mana waktu saya si dipis nu mararawat ka pungkur di dieu ngagunukna ce. Oh, nya. Waktu baheula teh zaman zaman karung. Zaman karung. Zaman karung, dipotok di lebuan. Heeh, bener-bener. Tah, anu teu sampurna teh ka guha ieu. Duh. Nyawana teh hawatos nya ceunya. Karungkul kabeh di dieu nya. Cumuhun. Sukma-sukma teh. Sukma-sukma. Sukma ewon ayau. Aya di dieu. Jadi upami bade nyuhunkeun nomor teh tong ka dieu da di dieu mah sanes Jakarta. Oh. Jadi abi kudu ka Banjarmasin. Leres jangka tepel watas Jawa Barat di dinya aya sasak. Anu teu acan di dangdosa. Apan Cijendil mah longsor kamari teh Cijendil teh. Ka Jakarta teh kedah jalan ka Sukabumi abi mah beras ka Karawang. Ieu teh bade ngadongeng sanes bade tapanya. Ke nalika jaman jeger teh nya teh abdi masuk inget pan aya sindiran teh da lima dina pager buah tangkil di pulungan jelema nu ngaku jeger di bedil jeung di karungan atuh kudu kumaha hirupna teh jadi jelema teh mere hirup teh kudu bener kudu bager tuh geuning eceh eta kudu bener kudu bager apa tapi eceh ngecoblak tuh bener wae abdi jadi liur ari eta akang geuningan letah di teleg wae meneh meh meh jadi bingung abdi na ge teu tareget eceh teh sadas bade neangan nomor ari amplop na ditarima ari jelema teh diperhatikeun cumuh tak ieu mah eceh bakal teu ngagoler di dieu ceh
Singgah loler si dia. Singgah loler di dia. Ya dina letak, kudu kokoleran dina letak. Apa ini dina guha dina batu dah caya letak di dia mah. Iya tau. Iya. Itu batu, cek. Tak iya batu tah. Tak iya anu juga kacapi, tayanya juga kacapi. Itu batu anu lempeng. Tah, tina kacapi biji nak karuhun teh. Tah. Ya. Jadi engke di mana-mana eceh parantos di berasare aya nu ngageungkeun ceuk. Tah bere bonggolongan supaya abdi ulah kaget bere bonggolongan. Nya, bere bonggolong. Upami aya sora anu tarik. Pembekan jeli eceh. Lamun aya sora anu nge. Eta teh sirine. Oh. Lamun aya sora sora anu kieu. Ah. Eta mah hayam diajar kongkorongo. Lah da sining eceh uninga. Tah kitu ceuk nya teu upami kenging nomor ke abdi pasihan. Jadi barada ujangnya jadi kuncen teh hayang beunghar. Hayang beunghar abdi geus sarua. Si laing weh tapa atuh dinya sorangan. Tah tinggal di dina guha. Naon? Dina batu anu ngatemprak aksara-aksara nu balaleunghar di kota teh tinggal di aya di dieu. Oh iya iya teh ieu teh ucapan terima kasih kan tinu berhasil. Nya, tung ngaranna saha cing dinya teh. Haji Sidik. Oh iya nya. Tah ieu teh sanes itu nu tapa di dieu abdi weh nyieun di dinya. Sakura anu beunghar ku abdi dituliskeun di dinya iklan abeh abdi payu teh teh ceuk. Aduh, paingan iya nya. Dukun lintuh penyakit matuh. Penipuan asupna ta mah mah. Ari mana tuh ijem mah. Disebut penipuan teh jan aya nu newak abdi dugi ka ieu teh ceuk. Penipuan asupna ta mah mah. Ari mana tuh ijem mah. Disebut penipuan teh jan aya nu newak abdi dugi ka ieu teh ceuk. Nah, ieu mah nyapaingan ayeuna mah loba bangsat ginding teh nu kieu meureuy nya. Disebut bangsat abdi mah teu acan ka dieu. Asa lieur? Iya bener. Anu lieur teh abdi atawa napi Kang Dadang? Ah rupina mah ieu mah sadayana we nu ngaset lieur abdi lieur. Anu mayar ge lieur. Nya kuduna ieu mah digelengan ku kareta kabeh. Sibuk cerita-cerita nama penginten ece teh bade tatapa di dieu geus leres. Nya tapi ku abdi teh hayang ngarubah nasib bade tatapa di dieu. Heeh. Ece teh bade tatapa di dieu dua nana. Dua nana. Penten salaki ieu. Salaki. Kaki gareng-gareng dongeng. Ece salaki. Jadi kayaknya ya itu sok jam dongeng keur riwayat urang duaan. Salaki we gitu lah. Heh salaki teh kumaha ieu teh? Jelaskeun jelaskeun da ku kuncen kieu mah rada cipeu. Jelaskeun. Abdi teh kan mimitina mah itu heula tuh salakina. Lembur ece teh di mana kawit? Abdi jadinya de ti Gokik. Aduh, Gokik. Nya, tah alus teh tamu cicing di Gokik. Pang ieukeun. Upami Ce Ijam cicing di Gokik nya. Jigana mah anger begang. Jadi ramun hayang lintuh kumaha? Hayang lintuh wayahna mah kaleuweung anu loba sayang engang ceuk. Jadi kuring tadi seureudan engang. Jeleres. Tadi penasiban abdi kumaha da abdi lembur teh ti Gokik. Tak kira-kira kumaha tah kayaan abdi kieu. Tapi ece mah langkung ageung nya di dinya nya. Langkung ageung naonna? Utang. Ageung salira kitu. Oh, awak mah awak belah-belah bibli. Abdi bibli beumung sanes eta teh teh penyakit teh teh. Naonna kumaha? Eta teh biri-biri. Baru abdi teh bangga boga awak lintuh. Sareng penyakit kumaha carana supaya awak tetep? Upami penyakit biri-biri mah alit keneh tak upami parantos di penyakit gajah-gajah ageung ceuk. Astagfirullah. Lamun hayang jadi penyakit sireum-sireum. Ari ece teh lain nangan nomor ka ditu ceuk. Ai heueuh nya. Oh, pala nanyakeun. Jadi kieu ya Kang nya ada abdi teh pangeran moal ngarobah nasib jelema. Ulah, lamun jelema teu niat ngarobah nasibna. Ya mohon tapi ceuk. Ya ieu. Senajan urang bisa ngarobah oge ai robah kana teu bener deui teu bener deui mah ah awon teh teu ceuk. Jadi amun abdi ka dieu teh ieu teu bener. Teu bener. Nah atuh teu bener bet praktekeun kana jalan teu bener. Apan hayang duit abdi mah. Bisa wae jawabna nya. Ih jelema ieu mah nyampaknya, nyampak. Jadi meureun dijurukeunana tadina di etana di apa ada sesumping teh kana nyampak. Da kana eumeuh mah tidak mau make jeung bisa ngomong ceuk. Ijem. Cek di mana teh cek saha ieu teh dudukun ka dieu teh mun lieur aing mah jadi tungtungna. Cek Kang Cepot, cenah geus ka dieu. Aing Kang Cepot cek saha? Oh sakieu urang. Heuh cek saha manehanana nyaho ka dieu jadi kieu kalakah. Cek Kang Cepot weh tamu. Duaan. Masalah cepot yang cepot. Jadi tepukul narasumber na itu timana-timana nanya. Canes ieu teh. Panginten ece teh bade tapa. Ah, kita tadi geleneng nyatu rek tapa. Saral pisan aing tapa deui, tapa deui. Sebon tak upami bade tapa kan tun ngagoler. Da abdi parantos ngukus parantos. Unyukan ka nyawa-nyawa anu di dieu nu teu sampurna. Parantos upami ece bade eta mah kantun ece mah ngagoler di dieu tak abdi bade wangsul. Coba. Tak enjing-enjing ku abdi bade digeingkeun deui. Lamun abdi dia dihakan maung sanu tanggung jawab. Nu tanggung jawabna nya banyak ka itu we ka polisi. Jadi abdi teh mere amplop teh mubadir atuh.
dan amplop pungku gening teh aya duitan. Da abdi mah sanes periyoge amplop periyoge duit. Apa cek abdi ge duit mah engke amplopna heula, duitna ge lamun nomorna hasil kakara di duitan. Ya Allah, ning kitu atuh teh ada duitna ge cancok. Da cara aya duit teh amplop teh ieu anuk teh anuk urut bawa teh lumayan teh keur lapel. Ambung lamun itu mah senaja pitkit bae. Eh ngan hiji-hijina itu ge. Nilieur aing kakara saumur kumlip di kolong langit kumara di alam dunya dudukun kana kieu. Di datangan wae tiga ge. Nu gelok mah loba di pasar ge da. Nya jauh-jauh aing dagang nu gelok ka tukang dieu. Padahal di pasar aya mah kieu atuh jam lah. Aing mah ada. Abdi mah kapungkur atuh maot. Tuh, pandesan. Abdi ge kapungkur mah lagi cina kenteng. Abdi teh kapungkur teh diajangkeun teh ceuk. Abdi gua ge kapungkur tara parak beca. Diajangkeun ka rancak kole aya Mang Oeng di ditu. Kalau diomongkeun ieu mah kuncen deh. Langsung deui ka dia jadi kuncen. Cing ijem ka dia keun kereta batakon urang dagor. Aneh eceh teh sanes bade tapai teh. Coba. Aing mati tadi gerek tapa. Datang adi teh. Aduh ngagoler ya tuh adi bade Wangsu. Ha ti tadi gerek ngagoler, ngocoblak deui ngocoblak deui sanurek nyatu ka dia terek tapa. Sumuhun mangawe atuh aya mah gerak kadulem. Aduh Gusti Nu Maha Agung. Nyai hasim nyut balik ah. Mangga mangga sok. Ayo. Geus ijem plong lah. Ini dalam mana mah mah kitu ditangkap atuh da. Coba ngalengkah teh make kelom kitu kana batu meureun teh nya. Ni halus batu teh aya nadaan di dieu mah. Ijem. Pantas teh kitu. Ceuk abdi bade Wangsul. Coba. Oh, asuhan geus jauh. Aya keneh. Ai bieu ti mana heula. Da teh can init ngan eceu we jiga jiga abdi init penting nya. Padahal kalangkang itu tangka kai eundeuk-eundeukan. Aduh, Gusti Allah. Jem kada gara jem, geus ini init jem, jem. Pada miyos atuh ceuk bade Wangsul. Mangga juhit. Mas, wae jare we. Ni kesel aing mah. Jagongan korek api ceuk. Coba itu. Eueuh jang aya ge tayeuh batako tatah teureuy ta ka dinya tah. Mun nuhun teh abdi bade udud. Tuh, coba nginjem korek api bari jeung saya dina leungeunna. Teu disuruh duk bagong-bagong ngotan. Hari sugan dipisihin. Taun. Permios ceuk enjing abdi bade ngagigkeun ka dieu mangga ceuk nya. Jore ah. Jem pantas nanya kerja tu nyalo godor orai. Nuri mana yang mana yang asal? Harap nu diteri orai, dicampur orai. Aduh, ini mana? Yang asal maruring kak puluh punuk. Jem itu jem jem lah itu. Ayo. Cucu nguk berdua teh. Ni banyak teh mau. Ya, ni karar ini bari hari mana? Kumara rasaan jem. Rasaan orang teh rai nya. Eta bulu iya. Bulu punuk. Lain. Bulu naon? Bulu irung, bulu etot. Terus. Bulu kumuh seumut, bulu serumut. Coba eta Kang Dadang kala ka Cinutrung keneh di dinya leundek balik. Lain. Sa. Bedung. Naon? Idi sareng bulu. Rupanya teh Kang Dadang geus salah dedeleuan euy namanya. Lain. Naon eta? Hah? Ih. Hah? Ih. Duh. Eta. Ah, hanya jadi basuh tu calana. Ah, ingat ya. Balik yuk. Ayo ah. Ingat kemudian di mama ay. Ah, ingat di mama bawa gocoy lun daun sampe. Anak saya di tenggelam. Mas, ah. Mas, saya balik ah. Ah, dah mana? Hatu makin ngajak adi he. Yai. Ah, ya tekan dadang. Aya naon pangnasarare dina guha ieu teh nyai. Aya abdi mah sareng ijem. Kudu puguh maksud jeung tujuanana. Tuh ijem teh malan atuh sih mah kalak ngadeg-deg gitu. Sas urang teh urang atuh eta rada teu kuat ngomongna duh. Ieu urang mah ngadada hideung kieu urang. Ayo tambahan. Ieu teh saha? Teh katitipan basa ku kuncen tadi anu ngaran Indira Gandhi. Aya nu sare dieu. Kuncen tadi ngaran. Aduh tadi teh Indira Gandhi mah. Aye panya abdi teh Saddam Hussein. Lain. Lain mah. Maneh bisi. Aya kaya. Iya. Kuncen luar negeri. Lain kuncen sama yang kaluhun. Pok, geura ngomong. Plat geura nyarita. Duh. Iya. Iya, ieu teh meureunan Mbah Jos Bus teh. Kaulanun mah anu mawi abdi dongkap ka dieu teh abdi aya maksud anu tang tujuan anu utama manawi sareng manawi Mbah ngawidian kana pernasiban abdi mah. Geus iman. Yuh.
heug teh teuing mararane sarerea dibere rezeki ku kula. Tapi cing jentre nyaritana hiji-hiji. Sok kadinya caritakeun naon? Kieu mah anu mawi abdi teh sangsara jeung balangsak wae atuh sugan wae abdi teh aya sici tangis kepeningan gali huntur kalbu ikhlas manah ridho hate ti mah ngawidian abdi abdi teh hoyong beunghar mah. Wijar meneng. Eug teh teuing. Ku kaula dek dibere. Terus teu kapinu damel. Rezeki dengekeun ku maneh. Mangat ku abdi dikupingkeun. Kaula nun bah, sami abdi ge mah bade nyuhunkeun senjata nukri. Aya oge di dieu mah korsi butut. Lain ieu teh maksud jeung tujuan mararaneh nyaritakeun sangsara teh rezeki ti meunih. Tah aya mah kieu mah abdi teh bade waca wae moal di dingding kelir sinang siloka bade dibalakakeun. Ayeuna teh ditu teh tatangga abdi teh mararajeng cenah seueur beja meunang nomer, teu manawi sareng manawi atuh ku jaman ayeuna mah teh masihan kanggo enjing wengi kemis mah. Tah kitu pangna wayang diharamkeun teh. Numatah kulaki kituan nyaritana loba nu ngaharamkeun kana wayang nyeta we da ngomongna lambat teuing. Tah kitu pangna wayang diharamkeun teh. Numatah kulaki kituan nyaritana loba nu ngaharamkeun kana wayang nyeta we da ngomongna lambat teuing. Biasa we ngomong biasa. Lah ya mah ulah mah geus karuhun teh mah usilan. Mah eta teh lagam, lagam. Jadi ngaheulakeun lagam. Batan artina. Da baheula teh mahna urut jelema nu panatik. Jadi tersep kana kitu. Ah, ya mah. Mah tak kitu mah. Hayang naon maneh teh? Abdi teh terus terang bah kabita ku tatangga. Tatangga mah geuleuyeung mobil, geuleuyeung motor. Kamari ge eyang nempo nu ngageuleuyeungan mayit. Anu mayit teh mah katabrak kareta api. Heeh. Ye mah nu beungharna, anu komotakan sabeulah abdi ber hejo, ber beureum, ber koneng, ber kayas. Ber dibeber-beber we kabeh nu karataen. Maksud jeung tujuanana teh naon? Tah ieu mah manawi kitunya mah rido, masihan abdi kanggo kasenangan bae kumaha abdi teh hayang hayang nyenangkeun anu jadi salaki, sebab salaki mah geus teu bisa nyenangkeun abdi. Atuh abdi rek usaha supaya abdi senang jeung ijemnya jem. Ngomong atuh maneh teh lekala ka ngarempot kitu. Oh, ayu mah dengnya. Nah, maksudna teh hayang lancar usaha atawa hayang maju jua meuli, hayang payu dagangan atawa hayang naon. Pokona mah kieu abdi percanten abah embah lenggok tapak genteng kadek luang ku pangalaman kumaha saena abdi mah bade numutkeun kana pituduh mah moal bade baha kana pituduh mah. Oh, sugan boga obat batuk. Itu emah engko mah teh kasipuh ku pangaweruh tapi piraku naroskeun obat batuk. Tah obat batuk mah aya tatan leuliket. Wayang eta dikeusik-keus di baheum tapi anger keneh geuning ceuli mangucur. Tah ayeuna jadi mah teh ketos we nya. Ah ulah dicaritakeun kitu nama. Meureun cinekna mah maneh teh hayang nomer. Tah eta bapakna mah kabagjaan kumaha carana? Heeh. Tah sabenerna tukang nomerna oge di ditu anu eta teh ngukut jin. Jadi sajeuna teh loba. Jadi jinna teh eueuh nu ngelehkeun, jadi sararakti. Gitu. Ai di ditu mah sajajana beak 4 jutaan, ai maneh tapa di dieu beak 30.000. Atuh kumaha? Jadi menangna 4 juta. Heeh. Jadi ari abi kumaha tuh ieu nihil? Ayeuna mah antong pasangannya 2 hiji. 2 hiji, lamun 2 3 2 4. Eta. Dibalikeun. Balikeun kumane? 87 jadina. Lain. Ieu ti aki 2 hiji bawa. Lamun teu meunang balikeun. Balikin naona eta nomerna ka aki keun deui. Jadi lain 12 lain. Lain. Aduh, tah ijem, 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 ijem. Tak kitu geuningan kadigeura. 2 hiji cenah euy. Jual we radio nu aya di imah. Make masang. Tong jujualan. Ari teu boga duit keur masangna. Nya tong masang.
Oh, jadi mun 2 hiji teh laporan 2 hiji tong dipasangan. Engke lamun aya kaluar nomor 2 hiji tah maneh teh bakal dikirim duit. Usaha. Kuno eueuh. Duitna eueuh deui. Eueuh. Usaha deh dukun teh lah. Mah duhun atuh mah abdi teh dengan haja abdi teh ditu eueuh ka dieu eueuh. Kieu we tanyakeun. Heeh. Ya. Heeh. Di Jakarta teh. Heeh. Aya nu sok maturan opleter make kacamata. Heeh. Tah tidinya tajakin nomor kerja. Oh, jadi kudu yakin ke Pak Asikin. Tah, Pak Asikin tajakin nomor dan tidinya deket. Ya. Suling ditera pikir lepas pikir rasa. Suling kapungkas ku waktos waas kapungkas ku mangsa nyakitu ilaharna di alam dunia keur manusa sariring-riring dumadi kudu eling kana Maha Suci. Pamitan sanes bosenan, permios sanes tisono ilalampahan rupina urang pungkas di kadieu.